Dina hati tadi tenjatennya naon rencana Kakang Semar make jeung nyi negara di jero negara piye iki Kakang Semar piye sebelah iya ya cobe kulan kadinya pangna dewek nyi negara di jero negara tak dewek teh rek mancing maung di jero guha cumun negara urang engke teh bakal jadi negara anu subur makmur gemah ripah loh jinawi aman santosa laras aman santosa sabab dipimpinannya eta ku hate kurasa kurasa nyata ku cinta tah di mana mana geus subur makmur meureun engke teh kadenge ku nagara astina tah di mana mana kadenge ku nagara astina pasti nagara astina teh bakal oyag dah laras laras kulan bakal panas di mana astina panas meureun nyerang ka nagara urang tah eta maksud aing teh dah anu direncanakeun diharepkeun teh eta piye iki Kakang Semar nyen kariweuhan geura dulu ngertos berarti Kakang Semar terik nitah perang gitu heeh jang kahadean tapi jang kahadean dulu Kakang Semar piye yeuh perjuangan teh kudu make pengorbanan eta make taktik jeung politik taktik jeung politik dulu engke dina mangsa nyerang dewek nyerang negara dewek bakal katemong mana nu satria aing hayang nyaho satria piningi teh saha ya eta teh kula kekenemongan urang nganilei dewek teh rek ngonang satria piningi eta ya nu sajati di negara astina loba rakyat anu sangsara taku dewek rek dibawa kan eta teh dipancing ka negara dewek cenah pinah jadi warga negara dewek rek dibagi sandang pangan murah papan murah sandang murah pangan papan intina sembako dibagikeun di dinya bakal pabeja-beja di mana pabeja-beja engke nepi ka astina di mana astina nyerang tak ieu aing teh rek nya eta rek mancing maung di jero guha hartina dewek rek mancing satria piningit useup maung oh gitu Kakang Semar cina kuraya serangan di pancina ngege bakal datang dulu lamun ngajak perang etama risiko dimana-mana ge resiko ya resikoan sing harepan we oh gitu Kakang Semar nepi ka ayeuna ge dewek can nyaho satria piningit dewek terek mancing satria piningit teh saha sabenerna oh kitu Kakang Semar nya di mana satria piningit geus aya tak ieu ku aing layang jamu sekali musada ku aing dibikeun ieu teh dipasrahkeun ku aing kana hakna oh iyo layang jamu sekali musada teh iki ye ugi layang lho Kakang Semar heeh layang jamu siki heeh jiro na opo iki Kakang Semar ternyata siya maka yang ingin perduaan ngerokok ngerokok pena stiker sayang tomam para barangnya Semar Badrana yang ngeluarkan iya layang jamu sekali musada aya nu kapancing bangsa dedemit nya eta kapanasaran jeung kahayangna ransasan ngagulung ngajadi hiji ningali ieu layang jamu sekali musada bingah sakalangkung kitu kaayaanna waspada nirakato mang waspada nirakato ada tumaranganna ampun nirakato
si Semar nyolok mata pun celikai. Tapi kai ngemasing pati gara-gara si Semar. Jadi si Togog aing belah dua. Gara-gara eta layan jamu sekali musada dipentak aing teu dibikeun. Nah, ari ayeuna rek dibikeun ka batur, ari ku aing kudu lurah teu dibikeun ari eta rek dibikeun ka batur. Yeh, Semar Badranaya. Kuasaha nu bakal bisa ngagagalkeun pamaksudan sia. Ewa di aing bangsa. Ya Semar Badranaya, senepi ke mana diganggu kuaing bangsa. Mayu anwar waklian bu poho aing naon wanu hilap opo kakang Semar iya obrolan aing ayah nu bocor ya nyadar wan ayah nu nyadap obrolan aing resmi nyadap apa iki? Nyadap gula no. Nyadap gula? Ayo nu ngarekam dulu ayo nu ngontrok siaran langsung ayo nu siaran langsung jil aja ayo malepat lu orang paji cacuk ayo nu ngomong gen sok hayang nyaho ditungguan jeng aing hayang nyaho he? Mua pati-pati aing kila muntuh merasa tanggung jawab banyak ho. Percanten kau kakang Semar ngomong jeng saha iki piye iki kakang Semar tak kandani kok ngalah ngeyel piye to bahasa nau bisa dengar dia ini ya itu bahasa wetan tak kandani kok ngalah ngeyel ayo artinya jangan ngerokok sembarangan no smoking basana basane ke intus itu atawa eta teh basa ki intus Bapak Bupati Tegal Bapak ki intus dalang ongko bupati ongko sanes dalang intus sanes ki intis wayang kulit ongko wayang golek ongko eta intus teh hawak di mana ho jang kul bae da wawu ieu lain hawak teh ka itu teh loba pangarti kreatif tah si lainnya kudu gitu multi talent multi talent salian ti wayang golek ti wayang kulit kudu jarama nya ayah wayang kulit ke disi mabingan tuh bisa ngigel ke nana nah hampang tuing nya kelayang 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 nya nya ngigirong kok tuh bisa nyeluk keliuk ulah ngahina silain serius ngahina ye wayang golek teh baheulana teh heulana teh wayang kulit heula awalna teh kulantaran wayang kulit mah bisa ditongton teh peuting unggul dan po bayangan ayeuna ti tukang soteh da kuluna mah ti hareup wayang kulit mah dari sebutna ge shadow puppet ku dang bangsa deungeun mah ari shadow teh bayangan wayang bayangan jadilah lajur nanti kudu diharap ayo nanti tukang sote nya tak ku sabab gitu ku sabab tipe ting wae sugan atawa sangkan bisa ditongton berang kakara tidinya diin wayang tina kai disebutna wayang golek oh gitu satu acara wayang kulit wayang beber wayang beber yang suket segala ayo wayang nu jual eta mah dalangna bangkrut dalangna wayang di paukan catrik sama panggungan ayo wayang di paukan catrik catriknya tinggal belakang kenyos eta mah catrik nu jadi rek jadi dalang nya nya tah wayahna gong eta karaton nagara utara segara anu ayeuna geus aya di tapal wates nagara aslina tah urang geus sian ku dewek jeung si laing nah si laing eta dewek jadi rajana aduh aduh ampun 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 kakang Semar jadi rajana jadi raja kakang Semar abdi mah ampun teu sanggup nitahna ampun kakang Semar jadi raja
Hebisi silaing hanya jadi raja. Ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun. Ese tanggung jawabnya jadi raja teh. Lainnya naon teu bisa pidato. Jadi raja lah paman kudu pidato. Di abdi teu bisa pidato. Teu bisa mukodimah. Tapi dia pernah pidato. Bapak dua, ibu dua. Nah, pan bapak-bapak, ibu-ibu, abdi mah yang tere jadi bapak dua, ibu dua. Asa anger. Nah, silaing. Abdi ga kantos era hadirin yang berbahaya. Berbahagia dah hadirin na maung harita teh. Hadirin yang berbahaya. Are bener. Aya we beomongan teh silaing. Heeh, keloradan pauna. Hasok atuh. Tak ayeuna urang init bari cicing urang lumampahan teu ngalengka. Hah? Saya mangga-mangga Kakang Semar. Urang merdih kana asihna Gusti Munajat kana kersana anu kawasa. Sabab cing yakin di mana patekadan urang bener, di mana ucapna bener, lampahna bener, meureun hasilna ge bakal aya dina gading luruhun teh aya dina ginuluran karahyuan sakabeh. Duh. Anu dipiar cita-cita kurang selarea. Cumuun Kakang Semar semua. Yuk, kurang menekung ka Hyang Maha Agung nu jabrata ka Hyang Maha Sukma. Lajeng iya nggih. Semar Badranaya menekung ka Hyang Maha Agung Mujasmedi ka Hyang Maha Widi. Iya nggih. Munajat ka Hyang Maha Kawasa. Manteng kanu Maha Langgeng Mujabrata ka Hyang Maha Sukma. Gentur tapakur kanu maha luhur silokane rep sidakep sinukutu ngamateni saripatut catur dria catur catur araning opat dria dria pangawasa wonten pangdangu boten dipingdangu wonten paninga boten dipuntinga wonten pangambung boten dipunambung wonten pangucap boten dipun ucap itu kayaan mana. Rumik sap panca brata panca lima braha brata kuat sir budi cipta rasa kalayan karsa kadia wong mati madep nanging batina ngademi nanging dering na abang ngaludah dering tumiba lir malam temara ping api sakikising kikir doh setelah sing gurinda iya nggih sakedet netra nggih sakilat ngan sajorelan iya nggih sapemunut ginuluran sapanejat tenekanan ya Semar Badranai leungit tanpa lebih ilang tanpa karena dadia nyata hiji raja sareng hiji pati nurecah kaya sesekar ingwang nurecah kaya sesekar ingwang kakaya bilang bilang senyana turun kenyangka si goreng kia jadi malam urut cahaya sesekar ingwan urut cahaya sekar ingwan cahaya kilang gumilang cahaya papat warna Raya parantos salin jenis sarang ilurah togok tejumantri barika ayaan parantos ayatnya tadi karaton anu parantos disayogikin ku yang otipati jagat nata raja trilokanya tadi tapal wates nagara astina parantos anegleng kaya anana lalar liwat para prajurit parantos ayat itu oge para penggawa-penggawa tingawitan para prajurit dugi ka koki
tukang masak parantos aya di ieu nagara kitu kayana konsumsi. Lebet dayang-dayang ge parantos aya di karaton. Tukang nok asin ge aya. Geura buka mata teh togo. Allah dah. Geuning teh. Tah ieu teh geus aya di nagara ieu togo. Walah, Gusti nu agung. Di lebet karaton ieu teh. Ieu teh parantos ari lebet karaton. Jadi kasep aya di salua di jero karaton. Jadi kasep kitu ari togo. Walah, Kakang Semar jadi kasep ieu. Coba ngeunteung reselfie duaan. Apa nyamar sia teh? Oh, saya bangga. Kloset segala. Nya. Ganti wujud ngaran oge kudu diganti. Saha salila? Ngaran kaula nya tarik nyin ngaran sorangan. Naon? Nya eta Prabu Anom Wiramanik. Prabu Anom Wiramanik. Wiramanik. Dupi kaula. Anjeun rek dimere ngaran ku kaula nya ta Patih Wiradenta. Wiradenta, Wiradenta, sae mangga. Wira swasta. Wayahna Wiradenta ayeuna geurang nguriling ka tepis wiring anyat selangkap padesaan. Bisi aya rakyat anu teu dahar buru-buru bere dahareunana. Sae mangga. Bisi aya rakyat anu teu ngabuul dapurna wayahna. Wanyin bere supaya rakyat urang sejahtera. Murah sandang, murah pangan. Ulah eureun eueuh rakyat tepat tapi rakyat teh kudu eureun seubeuh. Urang cai ngalir, jalan leucir. Beuteungna ge kudu buncir. Laras. Pasti di mana cai ngalir, jalan leucir, beuteung buncir, pasti rakyat ge bakal nyengir suka seuri. Dah. Cai mangga. Ayo pada-pada. Nya eta ngajalankeun roda ka pamerintahan. Urang kudu jadi gunung pangauban sagara pananggeuhan sakabeh hamba-hamba rakyat. Sae mangga aya pada. Luar biasa Kakang Semar, hebat Kakang Semar. Bang Baran udah kiruan Bang Tahina dah kota Kane sekarang kawah kuman Kane kakamah kawah biasa Kakang Semar, hebat Kakang Semar.
Please.
barwit teh samian. Rempel godong, rempel pagodong, samia pangpange sekar mekar inggalige, ya inggalige. Si Pandan Arum, ya si Pandan Arum. Si Pandan Arum. Kitu kaayaan anak ieu nagara anu kasebat nagara ajar Padang. Rajananya eta kakasihna Prabu Anom Wiramani. Kitu ujaring carita. Kajojo ka mana-mana ieu nagara ajar Padang. Iya, iya. Jadi nagara berat beunghar. Buru di juru, buru di pantong ngalayah di tengah imah buncir leuit loba duit. Loba ketan, loba keton. Rakyatna estuning makmur. Rakyatna estuning sejahtera. Teka kirangan sandang paman kapan kalayan sadayana ekonomina kajamin ku nagara kitu kayanan. Atuh seueur rakyat rakyat di nagara nulian. Pangpangna ti nagara astina anu ngahajap pinah jadi warga nagara nagara ajar Padang. Iya ge. Kalabat ti Astra Jinga Landawala anu pinah nya eta bade pinah ka nagara ajar Padang keur maeukeur anu jadi rama teu aya ti lemurna. Katuruk-turuk nagara astina estuning hareng heng kudedengan pajejit kudedeleuan atuh ya Astra Jinga Landawala maksad bade ngalih jadi warga nagara ajar Padang. Yang Kang aing rek pindah warga nagara deui. Rek pindah ka mana ari Akang? Ayo tadi nama mereka Perancis. Pindah dengan tegak bawa. Ya beak pisa. Lainnya naun negara astina kerharing heng kuda dengan pajajet kuda duluan. Nyeri kitu kumaha tidak pamimpina di luhur ngadon parasia. Pamimpina ngadon parasia dodar parasia dulur jeng baraya antara Kurawa jeng Panawa. Jadi rakyat di hare-harekeun anu tungtungna aing dahar koreh-koreh cok nyang syara aing hirup ayeuna ge aing teu dahar geus aya opat poena watir siakang eta beutian bari jeung ngirung ngadahar beubeutian aing ngapoe aya sampeu kakara di dahar jadi goreng mah tegableg minyak aing dibeuleum. Ngapoe ngadaharan belum sampe ai buboy ini. Awak meni geus bau aci. Awak poe poe. Geus bau ongok awak aing ngaleubokan wae sampe. Awak aing geus bau cuka. Dayaan nepi ka kieu katuruk-turuk bapa aing eueuh. Mak manepi ka pindahna ka nagara Sekarnume jeung Sigareng. Ngungsi heula. Dewek mah era aya ka nagara Sekarnume teh dileu. Era naon kunaon ari Akang? Teu era dewek mah cicing di karaton teh dileu. Pan ka aki teh. Teu sanajan ka aki da aing mah ngere era da Sigareng mah deukeut. Da sok dibere modal da aya teh Sigareng teh dagang nogasin.
Di modalan dagang nogasin. Alus. Di Brebes. Naik bisnis nama saya. Iya. Daek bisnisnya teh. Eh dewek dibari modal teh beak wae. Da pake ngusep, kilo gebrus. Mal balek akang madaan. Dagang sapoe, tilu poe eureun aing. Da kabayang bat ku ngusep. Nog asin tali dipake di lahar. Juang anu dipake eupan. Bebodasnya dipake banul. Tapi kaki aing hirup leu. Can jadi bapak eueuh tanggung jawabna teh Semar. Jong ngaralas eueuh deu. Ting ka mana da mun tangih mah ditinggang ku aing. Ah, Kang ledot. Aing diterlantarkeun. Aing geus ka wartawan geus naon-naon pangneangankeun wanted ngaranna Semar. Pohon wanted. Eta teh buronan. Oh, buronan. Buronan kelas kakap bapak aing teh dileu. Kekerasan ke rumah tangga. Mentelantarkan anak, aing salaku anak terlantar. Wajib dilapor. Cul anak, cul pamajikan. Cul kebon, cul naon, gableg entong dicawakeun. Entong hiji eta ge sungguh dengan hiji. Jeung eueuh huluan deui. Jeung eueuh huluan entong teh. Jeung araras. Boa pamajikan aya teh bapak aing teh kawin deui. Kuat kawin deui bapak aing teh deuleuh. Ka urang Brebes. Hayang kawin ka Nok Asin. Pacak aing ge kebeneran aya nagara Ajar Padang ulah naon? Sugane ka nagara Ajar Padang urang dewek di dieu nya. Aya beja. Ngurutan batur deuleuh. Aya bejana sok narimaan. Aya bejana sok narimaan deuleuh. Batur ge sarenang di dieu deuleuh. Heuh di barere modal ongkoh di nagara ieu mah deuleuh. Tarima wae. Nu nganggur oge digaji. Aing rek pindah jadi warga negara di aing sagawe-gawe we di karaton. Kabeneran aing da bejana cenah lamun ka itu teh langsung ge ka karaton pasti bakal diterima ku raja. Da aing rek langsung asup ka dieu ah. Nya. Astra jinggalan dawala maksad bade lumebet ka karaton. Da. Di salebeting karaton nya eta ieu Prabu Wiramanik sareng ieu Patih Parantos aya nya eta di salebeting karaton alumampah ningakeun kaayaan rakyat di nagara Ajar Padang. Estuning sadayana paayang tentrem. Estuning sadayana kaayaan ayam tur tentrem oge aman terkendali. Nuhun pati sae bangga-bangga. Aya nu laporan wireh aya tamu di luarnya teh hoyong penak sareng ieu raja. Dah. Pangapunten, Lan. Dah. Saha? Saha teh? Bade laporan ya, Abdi. Laporan naon? Aya nu bade dilaporkeun. Mangga lebet, lebet. Cuma kami atur, Lan. Geningan anjin petugas suhun saha teh nami abdi nyata Dahlan
Lin Mas ya. Dahlan, sumuhun. Aya sati nagara mana abdi teh ti barebes kawit maulan. Nya. Tukang bawang. Nya, di mana barebesna? Di Tegaraja, ulun. Tegaraja, sumuhun. Bali we ka Ciawi. Mung teu betah. Teu betah. Ngali ka Cimuning. Nya. Di Cimuning teh ka itu teh kenging jodoh. Ka urang Kubang Pari. Ka urang Kubang Pari, sumuhun. Jodohna deukeut teuing eta. Urang Kubang Pari teh istina, sumuhun. Aira mana mah tina di Cikidang. Cikidang, sumuhun. Ibuna ti Pene. Cikanang. Pene Pene. Pende. Pene. Lain Pendek. Lain meni apa darah dia, lon? Meni apa darah dia? Alhamdulillah. Mineng di dia. Sanes, naon? Aya tu tulisan naon di handap? Aya nu nulis. Jangan atuh. Cuhun lon. Bade naon ka dia teh Mang Dahlan? Dahlan naon ka ituna? Dahlan Sumpena. Dahlan Sumpena, cuhun. Nguningakeun aya tamu hoyong penak sareng salira. Saha? Duaan. Duaan, sumuhun. Kuluhu teh. Kuluhu, bau kelek. Bau no kacing calang. Ngangeikeut beungeutna beureum. Beungeutna beureum, sumuhun. Nu hiji mah irungna panjang. Yeuh. Balah bua-bua nya geus cicit-cicit. Sok asup kena tita kaula benang asup tiasa lebat tiasa oh mangga mangga kulan mangga pulang mangga pulang permis kulan mangga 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 assalamualaikum waalaikumsalam permis meningin ciprin gitu hancip ya maka ikat banget nabu bereng memuatnya anak urang muatnya si cepot jika nama ka dia ya beres ya. Hei, Barega. Oh, okay. Eta tumakna tong dihalangkeun, tong dipalangkeun eta dua jelema bisa asup. Nggih, okay, nggih. Okay. Bang Ali. Duh. Jang. Kang. Bener ceuk beja bageur di raja teh dewek bisa asup leuk ka karaton. Bang Ali, ngili, ngili. Ku hancip mah aing tadi teu asup. Meni galak teh hancip. Oh, tegas. Tegas teh aing ditakol ku pentungan. Kirian hancip teh ku aing sia. Aing meunang gawe di dieu gelut jeung aing. Arah. Geus kolot ieu hancip. Heeh, geus kolot ieu hancip teh lah. Heeh. Pangapunten, Blan, mangalingi. Lalu sisi sabadara kapara siang meungi. Siapa kapehatur deh. Ditarima mang mangalingi. Kunaon ceurik? Abdi teh jelema susah. Gusti. Jelema susah. Sumuhun. Katingali tina beungeut. Katingal karma sangsara. Karma sangsara dinyanya. Kudu ceceurikan da anjeun geus teu katempo susah. Tuang putra kau dia tuang putra cicing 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 tong di bejaan ngalunya dah bawa lu syahe gelan jisah dia gelan jisah dia gelan yang saha kan dia sarang pun adi gelan nah yang saha duaan we yang adi mana semuhun mana ayak gelan dipengar lain dititah kan dia lain dah kan dia bang lain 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 dah kan dia kumaha geureun? Lain dititah ka dieu. Oh, saya mangga mangga. La, naon? Dieu. Bula ini sentakan wae. Rezeki ieu. Ka dieu na. Ka dieu na. Hai, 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 hai. Hai.
semaka pihatur Gusti Prabu ditampi nuhun mang mangalingi sumuhun mangalingi bang lan mangalingi sae mangga saurang deh lan ngalan kek sekedap gelas sekedap raja anak menikah sep asep lan jika aing keren orang kia yuk aing keren orang kergelo Gusti nu agung deus keur pangger kasep urang mana bang lah urang mana anjeun urang mana oh abdi teh di lemur kula lemur mana lah lemur mana lah lemur mana oh di abdi teh di Kradenan lah di Kradenan dan di Kradenan apa? Di Kradenan ya di Kradenan oh sumuhun Kradenan di mana? Dan Kradenan di mana? Maksudnya? Kradenan di mana? Ya Kradenan di mana? Oh kecamatan iya gulan kersana kecamatan kersana dan kecamatan kersana ya kecamatan kersana oh sumuhun kabupaten naon dan kabupaten naon ya kabupaten Brebes naon sih nanya kabupaten naon cina oh kabupaten Brebes lah kabupaten Brebes ya kita maka harti merenan poho oi jadi dengar kalau ngenai diuk bang diuk bang ya diuk ya daik cina bare duit oh siapa lah gula naon bro naon nih siya goblok diuk bang diuk dan diuk ya diuk oh semua saya mana ulan ngestong di hurian atu ngesepoh hurian ada lainnya naon siya masuk kabales cilaka selewih gelok dibales ku siya singapa karena adat bermain sama apa lu justru sih makan nanti apa sok gelo melasakan paling tamat mabarean pang alus mat sana jat di kantunmu Pak Haji Tohiri wani ngarempak aturan
si kanggo kasadayana urang Brebes. Rakyat nilang kasabaran amarah teu kawadahan. Bapak Haji Tohirin anu bakeun. Toba. Ngajorak pamarentah nu ngetut asas keadilan. Aon den. Ari Kang Caki aya. Nu ngetut asas keadilan miharep kamanusiaan. Bapak Bagja nu mipanda kamulyaan arah kodrat si pangeran. Salajengna Kang Jeki aya hayu urang dan diukur basa basi tasia ingis kumisi kang ucai boga rasa baju besi samarup moal kasungsi ayah bapak uksi tempur katangin serta kasaksi intina para kursi kiwari jadi kasungsi loba wadah tanpa esi kang iki boleh warit kawas zaman musik temahna direformasi. Suta bingah naka kiri-kiri bingah naka kiri-kiri ladia denira iya ka kiri-kiri astra jingalan dawala bingah sakalangkung ditampiku ieu raja wonirahangan dika asa kagunturan madu ka urugan menyan putih kaula dina danget ayeuna kasumpingan salira mang haturan mang haturan mang kulan kulan aduh
Kaya we sesekelan di dunia ya. Aturan mang semua mulai saya teh acan aja si mabri nyangakeun si mah pangabaktos ka panjenengan Gusti Prabu ditarima mang. Laras salira teh raja di dieu bener kaula ngarannya eta Prabu Anom Wiramanik. Wiramanik, Wiramanik. Iye patih kaula Wiradenta. Wiradenta kaula mah. Dan Wiradenta. Ya. Wiradenta oh sumuhun dan. Tari anyeun saha? Upami dipercanten makulan nami abdi teh Aliando. Aliando, jadi Aliando. Cicing, cicing, antep, cicing. Cuma. Yang diganggu antep. Tuang putra gede bohong. Jika nak turun di bapak nak. Aliando, semohon. Aliando naon. Aliando Sutisna. Aliando, ainu pengker. Upami de percantan manami abdi teh Agnes Monica, gulan. Dibanting cek aing. Naon menyak Agnes Monica monyong. Aduli menya Aliando pegek. Bae goblok deung Mas Sutisna. Nah, aing oge Agnes Monica Suryadi. Di mana mang? Blan, di mana anjeun? Di tadi we, Blan. Ditanya di mana ti tadi. Alah. Uyuhan daek boga anak jiga ge yeuh. Cicing. Maksud teh anyen teh urang mana? Abdi teh kulan di nagara Astina. Di nagara Astina sumuhun. Saha Raja Astina teh dan Raja Astina. Upami dilepat ma Raja Astina teh entus. Raja Astina entus. Kunaon teh budak teh? Entus mah Raja Tegal. Nu bener mang, cimuhung landet. Sia Raja Astina teh. Coba. Sia urang mana menya teh apa? Daing mah tara maca. Iya. Nagara Astina teh rajana teh Prabu Dastarata ulah. Dastarata sumuhun. Maksud anjeun datang ka dieu teh naon? Abdi teh ulah datang ka dieu teh bade. Kunaon mang? Abdi teh ka dieu teh bade bilarian damel. Neangan gawe sumuhun. Naha di nagara Astina? Di nagara Astina abdi teh teu sae nu mangga nu percaya ka abdi. Warung-warung oge da nyuku abdi teu mere. Abdi ngaliwat teh ditutup warung teh. Naha? Da abdi na hutangna gede teuing. Eta geus di sok dipohokeun sia eta mah utang teh. Deudeuh teuing geuning anjeun teh loba hutang loba masalah sumuhun. Rudet jiga nanya. Sumuhun. Aduh. Katingali beungeut rudet nage katingali. Sumuhun lan. Boga keneh bapak. Gaduh mana nyeta bapak teh gelo. Aduh bapak teh teh stres yang seurikeun nu sangsara jadi bapak maneh teh gelo gelo bulan saha ngaranana ngaranana mah Alus Semar. Semar naon? Semar Bandar Nangka. Aduh, salira Bandar Nangka cicing sia teh kumaha? Ipati teh kumaha epilepsi gitu.
Bangsat nok. Jadi bapak anjen teh semarte gelo sumuhun. Nah kunaon pokona mah buronan penjahat kelas kakap. Penjahat. Penjahat naon pokona mah wah bandar narkoba. Saha teh Semar? Ulah kitu ka kolot doraka keun bae da eueuh. Bangsat narkoba bandar narkoba sumuhun. Beuki awewe dieungko. Saha Semar? Nagalaksa. Ceureumeuh. Tongboro aya awewe aya mewe me bikang. Naha da latam letem. Aduh. Teu kaup aya hayam naon beak. Ku saha ku Semar? Jahatnya, oh jahat pisan. Teu kaup aya meuri beak. Ku saha ku Semar? Teu kaup aya entong. Beak beak. Ku saha ku Semar? Teu kaup aya enog. Beak beak. Usaha ku abdi teh mah. Allah, aduh Gusti Wagung. Allah, nepi ka lucu kieu Tuang Putra. Aduh, padahal cenah ngiringan stand up komedi atuh. Nya. Ulah kitu ka kolot ya. Kolot teh naha ninggalkeun aing. Tamun pangih mah gelut jeung aing tuman. Eta Semar teh geuning teu boga tanggung jawab nya eta kitu teu boga tanggung jawab abdi ditinggalkeun yang sara anak nepi ka teu dahar sabaraha lila 3 jam uluh menilami dan sarwana deudeuh teuing geuning anjeun teh tersiksa hirup teh sumuhun katuru katutuh ma pun biang kemana kabur sarang pun adi apan itu adi manenya tilu putra Semar teh tilu sumuhun saha wae abdi Aliando iya pun adi sateh Agnes oh Agnes hiji deui hiji deui saha ngaranna Ahmad tak malurah belgu kades oh pandai tete adik aing anak bapak bungsu Ahmad dengan nya jadi lurah di Klanden